dina kadaharan syariatna, kadaharan menang masak pamajikan. Maka secara tidak langsung pamajikan berkontribusi karena tenaga salaki sholat Jumat. Boga ganjaran. Tadi cek ibu-ibu untuk bahasa laki ngajawab Ustaz kan untuk bahasa laki kumaha? Yang serap dah. Pan aya anak. Gitu. Aya anak bandala khairul di mana anak ngalaksanakeun salat Jumat maka eta ge sarua bae boga ganjaran. Ih kami mah anak ngabikang kabeh tina Islam kieu. Aya minatu. Nah, minatu itu martabatna sarua jeung anak. Aya minatu boga aduh. Teu daek salat Jumat. Atuh ibu budak ari cicing di mah urang mah. Boga minantu teu daek salat Jumat nya ka rakaat. Urang kok itu. Kayak nyahon. Gitu tak. Kumaha misalkan takdir jelema mah teu sarua. Kumaha mun teu gaduh anak, otomatis teu gaduh minantu. Salaki tos kasubaguni. Terus aya salaki kumaha tah aya boga ganjaran salat Jumat. Maksa bae teh salat Jumat atuh teu dilarang sok. Jahe boga ganjaran kami teh maka berkontribusi itu teu kudu ka salaki bae, teu kudu ka anak, teu kudu ka minantu. Ka saha bae. Gitu nya, poe Jumat ibu-ibu teh aya boga ganjaran di hareup masjid teh buah. Sarua eta ge. Aya boga ganjaran Jumat. Ya, atau kumaha bae lah cara aya nu lewat salat Jumat ka di mana Pak kadoka kadosa ka di urang ge lintos Jumat ka dieu nya ngawadak itu contoh kita gaul bagus itu ulah aya meko kamari hampir tiap Jumat turun di Jumat dibere namanya ya terlepas itu mah nilainya anggaranna begitu iya tapi itulah diantaranya boga ganjaran sholat Jumat di para kitanya di mana kan di Ciasu berangkat ganjaran dan pernah ya Pak Haji dan pernah orang adu ganjaran ya kayak nama tahu orang adu ganjaran itu saudara apa yang sugihna bisa apa ya tamu itu betul sholat Jumat dibere di kisah yaitu ternyata salah saya bilang ngesiat kalimat sejumat lagi sarwa boga ganjaran Jumat. Nanti yang ditanyakan membagikan iya dibagikan di gaduga jadi Ciasa dibagikan tuh bisa salah kaprah di lembur bantu dibagikan nanti dibagikan tenang lagi salah kaprah dia bebas. Nah kembali wahya wa awwalu man aqama bi jihadil Madinah terus orang pertama anu ngalaksanakeun salat Jumat di Madinah anu padahal Kangjeng Rasul ajan hijrah ka Madinah ya can hijrah eta Kangjeng Rasul ka Madinah tapi di Madinah geus meunang kabar itu tentang kewajiban salat Jumat. Orang pertama anu ngalaksanakeun salat Jumat di Madinah itu adalah As'ad bin Jarrah. As'ad bin Jarrah biqaryatin wa ismuha wa hiya afdhalus sholawati. Salat Jumat itu pang abdolna salat dibandingkan jeung salat 5 waktu sekalipun, maka salat Jumat itu pang abdol. Naon sababna atuh salat saminggu sakali gitu. Salat saminggu sakali lamun ngomongkeun ganjaran teh mah eta 5 waktu kali saminggu. Kan ini ada itu kan gitu. Maka Jumat pengertian Jumat itu kan kalimatnya Jumat itu secara bahasa mah kumpul, baik kumpul ganjaran baik kumpul jelema gitu. Makanya aya adat syarat mau 40 tadi Jumat teh kumpul ganjaran maka
afdol sholawati eta sholat Jumat pang afdol-afdolna sholat sekalipun dibandingkan di sholat 5 waktu. Wa ya min asy hadil ummati, tentu saja mengarang sholat Jumat eta adalah sabagian kekhususan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Oh berarti umat satu aja Nabi Muhammad mah can aya nu ngaran Jumatan, can aya. Sholat Jumat itu can aya, hari-hari Jumat nama aya. Bahkan anu kamari dicaritakeun padilah sholat padilah hari Jumat pun min haso isi hadil ummati adalah sabagian keistimewaan mau dipikeun khusus ka umat Kanjeng Nabi Muhammad. Di antara anu kamari malam antara di hari Jumat itu kan dijamin maut syahid bagi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Bagi umat satya Kanjeng Nabi Muhammad itu tidak berlaku. Maut malam Jumat hari Jumat itu tidak berlaku. Tapi di umat Kanjeng Nabi Muhammad mah umumna khususna urang keistimewaan ieu baik dina segi waktu, baik dina segi amalan, amal perbuatan, amal ibadah, amal kata-kata selalu dilipat gandakeun baik Allah Subhanahu wa taala. Maka urang ieu teh urang kudu syukur jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajan umat putih mah lamun dina cau teh mah lain umat sohak. Kayak umat sohak, umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi terdahulu Nabi Musa. Tidaknya ulang umat putih, ya. Tapi sanajan putih teu ngalahkeun nomerana teu kaelehkeun kudu umat anu gararapa anu harareba. Baik di segi umurna, baik di segi amalna, gitu nya. Moal ngabandingan kana umat Kanjeng Nabi Muhammad. Maka orang kudu bersyukur sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad, khususna dina poe Jumat, khususna dina sholat Jumat, eta teh ngan ka urang ngungku. Lain-lain ngabobani Allah teh. Kalau Pak Ahmad cenah ka Kanjeng umat Kanjeng Nabi Muhammad, leuwih loba kanu bareto. Sebab bahasa Nabi diabadikeun dina akhir surat Al-Baqarah, Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Asup dina ayat eta umat Kanjeng Nabi, ya Allah jangan bebani kami perintah anu di luar batas kemampuan kami. Ngalaksanakeun ibadah kataatan ulah berat-berat dua umat anu baheula. Musibahnya kitu deui ulah nu berat-berat ka umat kami mah. Maka urang sabenerna mah ringan urang. Nu digedekeun teh ganjaranana. Urang mah karena teu ngarasakeun umat anu baheula pangrasa loba beban loba aturan mutuani. Karena urang anu ngarasakeun kuari sabenerna mah ringan. Tah jadi parentah eta teh ngalaksanakeun salat Jumat khususna lain rek ngaberatkeun urang. Justru rek ngaringankeun urang ku salat Jumat anu teu pirahangan 2 rakaat. Lamun dina uji waktu tina berangkat ti imah sampai ka masjid sampai balik deui kurang leuwih sajam lah. Dina saminggu itu urang ngorbankeun waktu saja ternyata melebihi ganjaran-ganjaran. Bahkan aya bahasa Nabi berkaitan sholat Jumat itu seueur di antara anu populer mah al Jum'atu hijjul fuqara wal masakin. Sholat Jumat itu adalah naik hajina jelema fakir jeung miskin. Jadi ulah sedih-sedih jadi umat Kanjeng Nabi anu teu mampu umroh jeung haji kade cukup dina poe Jumat asal naik sholat Jumat mungguh Allah mungguh Kanjeng Nabi mah geus dipandang haji jeung umroh. Saminggu sakali di haji umroh na gitu. Gitu nya. Haji umroh nanti saminggu sakali. Nu boga duit mah teu bisa kitu tah kade. Nu boga duit mah wajib ongkoh eta ngalaksanakeun sholat Jumat. Tapi teu dihitung haji jeung umroh. Rugina di dinya jadi jelema sugih teh. Rugina di dinya jadi jelema sugih teh.
lamun teu daftar haji jeung umroh moal ganjaran haji jeung umroh. Tapi jelema fakir miskin mah sanajan istilahna henteu laksana sampai ka maot haji umroh ka Mekah ka tanah suci, maka dihitung ku Allah saminggu sakali haji jeung umroh mabrur deui. Sedangkan satahun lamun teu salah eta 52 minggu. 52 kali kurang leuwih eta salat Jumat. 52 kali kurang leuwih eta ngalaksanakeun haji umroh. Sasugih-sugihna ge jelema moal kawas eta ngalaksanakeun haji 52 kali. Untung teu jadi jelema fakir miskin, untung teu. Nah, untung dina sakieu eta mah. Kata mau ditanya yang miskin, oh, ya jadi artinya orang kumaha menyikapi nanti beres sugi ya tak nikmati Allah tinggal nasawurkeun wae bener. Boga ganjaran eta ge. Kitu nya. Jadi jelema fakir jeung miskin teu kudu ngarasula, teu kudu putus asa, ngalamun hayang haji jeung umroh. Kudu haji jeung umroh unggal minggu kurang tinggal kemudian harupan kudu dilaksana. Jadi cara menyikapi nikmat-nikmati Allah seperti itu diantaranya. Maka alangkah rugina deui urang geus mah teu laksana haji umroh kitunya kulantaran fakir jeung miskin da kali-kali urang teh teu kamita kana salat Jumat. Teu daek salat Jumat geus tawapan angeusan. Anu cek bahasa pun ngaranna musyrikat teh nya musyrik nya masyarakat. Nya musyrikat nya musyrik nya masyarakat. Duit teu dablek ibadah teu daek pangangeusan jelema. Eta disebutkan dina bahasa surat Sadiisma la yamutu wa la yahya. Teu baik teu hidup. La yamutu wa la yahya, hidup tidak bermutu menghabiskan biaya. Masih mending jelema pae teu ngabiakeun kejo. Ieu hirup duit teu gablek ibadah teu daek barang papaduh rugi. Eta karana la yamutu wa la yahya, hidup tidak bermutu menghabiskan biaya. Antolin nah dong kembali karena Jumat. Maka eta min hasari sihatil umati urang kudu bersyukur karena eta kaistimewaan hari Jumat jeung salat Jumat teh dipasikeun ka umat Kangjeng Nabi khususna urang jeung ngalipat gandakeun ganjaran. Sebab Kangjeng Nabi ke jaga nepa bangga-bangga jeung Nabi anu sejer. Ngecek Nabi Muhammad deuleu umat aing tuh. Sanajan ukurna para renek jelmana laleuti. Deuleu ganjaran anu buku catatan amal kuliah. Cek Nabi Muhammad, dia Nabi Nuh. Ukurna sakitu kebal ge cenah 450 tahun. Nu iman ge sabaraha mata ka dia mah. Bari amanah gitu sabaraha deuleu umat aing umurna paling jago rek diuji rata-rata mah umur Nabi Muhammad 63 tahun. Diuji rata-rata dimuleutik tinu budak keneh ninggal sampai kana kolot di total di rata-rata hasilna umur Kangjeng Nabi 63 tahun. Gitu tah. Ya memang aya nu budak keneh maot, aya nu tos kolot 90, 100 bahkan 150 tapi kan jarang gitu. Terus muji rata-rata nah 63 tahun usia Kangjeng Nabi Muhammad. Maka meskipun umur itu 63 tahun dipotong paling 15 tahun berarti kan 45 tahun. Mau efektif nama 45 tahun kan? Maka sekalipun usia umat aing 45 tahun ngabandingan karena jelema nu hirupna di zaman Nabi Nuh umumna para raja ratusan tahun sekalipun moal ngabandingan kana umat ka aing. Sanajan baheula rajin-rajinna eta umat maraneh moal wani kana umat kami. Kangjeng Nabi jadi bangga Kangjeng Nabi Muhammad teh. Pae ini mau kasih kumpul umat terus mau jadi kebanggaan Kangjeng Nabi Muhammad deui. Engke jaga Kangjeng Nabi teh rek paloba umat jelas. Seueur keneh umat Kangjeng Nabi Muhammad.
Sebab ari syariat Kanjeng Nabi Muhammad mah geus moal aya magantikeun. Lah nabi abah teu aya deui nabi jeung rasul santosna Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan teu aya syariat deui santosna syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Otomatis umat Kanjeng Nabi Muhammad mah pamseueur-seueurna. Maka bangga Kanjeng Nabi di samping umat Kanjeng Nabi paling seueur, sekian umatna anu seueur itu adalah paling banyak amal ibadah ganjaranana itu. Walaisa zuhran maksura. Laju eta salat Jumat hari kitu malamun dina poe Jumat berarti naon ta eta salat Jumat jeung ngaganti dohor teu bisa diponis kitu bae eta salat Jumat jeung ngaganti dohor. Walaisa zuhran maksura teu bisa diponis kitu bae bahwa sholat Jumat kita ngaganti dohor. Jadi li'annahu la yukni anha sebab eta dohor teu cukup ku Jumat. Artinya ya Jumat mah Jumat, dohor mah dohor. Sementara hukum sementara ya. Hukum sementara keur ngomongkeun dohor wajib, Jumat wajib. Sementara bulan sampai dirinya dohor ya dohor, Jumat ya Jumat gelana. Ngan lamun ngajina sampai di dieu doang terus ngomongkeun bab Jumat beranggapan bahwa sholat non karena sholat dina poe Jumat itu adalah genep waktu. Mun sampai dinya doang ngajina tah, maka sementara gelana Jumat ya Jumat, dohor ya dohor, berarti Jumat teu ngagugurkeun dohor. Jumat wajib, dohor wajib. Jabetina cek madhab anu sejen, lamun teu naon ngaranna cek madhab Syafi'i kitu nya, lamun teu memenuhi syarat adat 40 wajib tetap dilaksanakeun Jumat, tapi teu memenuhi karena syaratna tetap wajib dohor. Berarti kan tetap teu hilang kewajiban dohor ku Jumat. Jumat dilaksanakeun, dohor dilaksanakeun. Wa kana waktuha meskipun waktu sholat Jumat itu sama persis dengan waktu sholat dohor. Sama persis dengan waktu sholat dohor. Wa tatadzaraku bihi bal sholatun mustaqilatun. Justru sholat Jumat itu adalah ibadah anu masing tegasna lain sapaket jeung dohor, lain itu aya hubunganana jeung dohor, dohor ya dohor, Jumat ya Jumat. Makana tieulah di antara ulama anu bersikeras sagolongan ulama anu ngawajibkeun dohor. Kitu nya, tapi ieu mah terlepas di naon ngaranna ieu mah bahasan khilafiyah ulama. Aya kalau jadi aya kalau qadim teh. Eta mah sok bae anu boga asumsi pikeun dirina bahwa dohor ieu adalah wajib, sok laksanakeun. Ngan ulah monis batur anu teu ngadohoran atau anu teu nganggap dohor ieu wajib. Ulang bae boga kayakinan berdasarkeun sementara keterangan anu ieu nu tadi nu awal, dohor itu wajib. Sebab dohor itu lain Jumat, Jumat itu lain dohor. Ya gitu ya, masing-masing. Eta mah terlepas tina cek Imam Syafi'i, cek Imam Malik, cek Imam Ahmad bin Hanbal, atau cek Imam Hanafi, terlepas tina mazhab anu eta dohor ya dohor, Jumat ya Jumat. Gitu. Kayak lebih panjang nama masalah eta mah, aya deui gitu kan. Wa kana waktu wa ma'lumun annaha rakaatani jeung geus kamaklum eta salat Jumat teh jumlahna 2 rakaat. Wa tahtasu bi syurutin li wujubiha dikhususkeun eta ngalaksanakeun Jumat bisuruti wujubiha aya syarat kewajiban ngalaksanakeun Jumat, aya syarat sahna Jumat. Beda. Aya syarat kewajiban, aya syarat sah Jumat. Geus wajib tapi teu memenuhi syarat sah teu sah.
memenuhi syarat sah tapi tidak kewajiban, maka tetap baik tena gitu nya. Nah, wa adabin oke deui dina Jumat teh aya adab-adaban, tegasna aya pasunahan, aya etika menurut pandangan agama. Selain daripada ngalaksanakeun kewajiban, ngalaksanakeun Jumat sesuai ketentuan syarat sah jeung syarat wajibna, tentu dina ngalaksanakeun Jumat aya adab-adabanana. Kama qala tajibu Jum'atu wujub ainin ala kulli mukallafin, ala kulli muslimin mukallafin. Kasaha eta wajib Jumat ngalaksanakeunana, nu kawajiban ngalaksanakeun Jumat wajib aini tegasna fardu aini ala kulli muslimin mukallafin, yaitu kajalma muslim anu mukallaf. Berarti lamun lain muslim teu kawajiban keur ngalaksanakeunana ge teu sah, sebab teu memenuhi syarat kewajiban. Mukallafin selain daripada muslim tentu geus mukallaf. Namun alim mukallaf itu geus kahitung ku hukum balik berakal. Ngomongkeun balik secara singkat, anu geus diunaon ngaranna usia 15 tahun itu balik. Berarti lamun di bawah 15 tahun can kewajiban, can balik. Kumaha lamun ngalaksanakeun atuh hade bae ganjaranna jeung saha? Ganjaranna kakolotna. Ari kitu kumaha naon ngaranna posisi orang tua dina nyanghareupan urusan anak tadi anu tajan 15 tahun tajan balik. Eta mah lupa kana kewajiban orang tua. Kumaha cek Kanjeng Nabi, muru auladakum bisolat idza balago sama sini. Parentah ajaran, tuntun, didik anak teh di mana ngalaksanakeun salat di mana geus nyampe umur 7 tahun. Mulai taruh kewajiban kolot. Kitu nya, marentah eta termasuk salat Jumat. Lain dalam arti kieu ta marentah teh. Salat Jumat dari itu salat Jumat lain kitu. Kitu nya. Lain kitu ta, tapi eta oge bagian, tapi lain mutlak. Geura salat Jumat lain mutlak itu. Ari ngajalan ngajaran jeung marentah salat teh khususna salat Jumat ku cara dipagahan rukun wudu bae geus termasuk. Ku cara ajaran Fatihah bae anak geus termasuk men kita salat. Ku cara istilahna kolot namanya salat Jumat bae lewat kahareupeun anak eta ge geus cara kita sabenerna. Mere contoh kitu nya, henteu mutlak ka anak eta geus geura salat ari tata cara teu dipadahan. Rukun wudu teu dipadahan kitu nya, maka can kasuk kana kewajiban di antarana marentah anak salat itu kewajiban orang tua di mana anak geus 7 tahun disunatan eta ge bagian marentah salat, sebab syarat sah salat eta kudu bersih. Maka salah satu pembersih eta adalah dihitan. Berarti secara tidak langsung ngahitan anak eta marentah salat. Gitu nya, lain seni budaya, lain sebatas kesehatan dan kebersihan, tapi kesimpulan nyunatan anak teh adalah marentah salat. Ngan hajakal eta anak lamun disunatan dong dipadahan henteu ku kolotna. Heh, sabab lepat dongeng ngaranna. Ieu kuari mah teu dina Islam doang eta, jelema kafir ge geus nyaho kana kebersihan kesehatan. Loba nu disunatan geus galalade ge. Geus galalade geus tarobang kabeh nyaho kesehatan dina hitan dihitan budak kafir nyaho. Jadi eta mah naon bedana jeung maranehanana ari kitu carana. Bahkan maaf sekalipun teu dihitan eta anak, jadi ngalaksanakeunana mah anak ge kana salat. Ati can pati diperhitungkeun ieu ku Allah. Sanajan can dihitan heula anak. Ngomongkeun kewajiban marentah salat ya. 7 tahun can dihitan, 8 tahun can dihitan, 10 tahun can dihitan. Tapi anak dipagahan di imah.
teu dibadahan maca Quran, teu dibadahan rukun wudu, maka eta geus asup marentah salat eta ge. Gitu nya. Teu kaburu cenah kami mah. Teu kaburu komo-komo maksimal ngomen karari itu cecek bapana. Nah, atuh ka madrasahkeun. Gitu kan? Di mana yang non carana ilmu mengajarkan rukun wudu? Di mana ya ilmu mengajarkan rukun salat? Di pesantren ke madrasah ke berarti eta oge bagian marentah salat. Ieu mah anak geus geura salat, geus geura salat ari carana teh dibejaan. Akhirna kan we kadang-kadang kalewatan salah kaprahna. Anak dijurungkeun Jumatan padahal can kawajiban. Ari bapana aya Jumatan. Jadi kata kudu dikarbit kolot kitu teh. Buktina kolotna rame eta budak leutik receh. Berarti wah kolotan. Jalan aya kolotan. Engko sampai kitu eta anak. Coba eta anak di masjid di pasaran da kabehan ngarasa ulah anak incu eta Jumatan wayahna lah dipantau. Sebab kita memang budak leutik kita ujian ke urang, ujian ke orang. Cuma orang sebagai orang tua, cobalah sadar diri. Boga anak boga incu ya sok Jumatan atau nanti sok ka masjid sok musola, pantau lah. Makanya di nama madzhab Musaimin malah mengadidik anak incu eta mangadahan salat ngajak salat dibawa ke masjid cek Imam Syafi'i memang teu sah. Lamun can dihitan ieu anak ditalian kana cangkeng urang eta anak supaya ulah liar. Cek mana Musaimin pasah bae cek madzhab Syafi'i mah nyambungkeun najis can dihitan mah. Tapi lamun madzhab Musaimin dalam rangka urang marentah ka anak salat teh urang ada ngejrok. Dalam rangka urang marentah ka anak salat teu naon bawa anak talian cangkengna talikeun kana cangkeng urang maksudna supaya ulah liar. Ya paling tidak maksudna kaedeng lah jeung urang jeung kolotna supaya kaawasi ieu anak. Ia mengarang budak leutik tombolan yang lobaan duaan ke budak leutik mah dileupas atuh rame. Ieu diluhur kok ceret bener mah. Pas serba salah dirinya ibu-ibu mau konflik lah. Kumaha recetna di masjid ari poe Jumat. Pas serba salah kene tadi na poe Jumat. Rek bicara urang keur Jumatan. Jeung nage budak leutik rek dikumahakeun deui. Nah maka urang dirinya mah pas sadar diri orang sebagai orang tua. Nah, lain gitu cara marentah sholat ke anak. Eta mah anak ngajerumuskeun. Nah, jadi kalau serba salah jika budak itu serba salah urang. Gitu, sampai aya dina postingan media sosial teh di mana cenah budak leutik diusilan di masjid eta suatu saat ke budak leutik teh moal naik ka masjid lain salah budak leutik salah kolotna salah orang tua budak leutik diusilan suatu saat moal naik ka masjid padahal serba salah deui kalau padahal dirinya mah lain salah orang tua nu di masjid tapi orang tua pribadina nu salah. Ari bener mah marentah jeung ngadidik salat kana anak. Tutup ya nu bener. Keumpama di padahan carana bae di imah kieu ka anak geus lasep ceng ya. Nah, asa baca kewajiban ngalaksanakeun Jumat. Nu penting geura belajar bae ilmuna. Geus asa salat duhur bae di imah. Geus papa ieu kewajiban bapa. Karena keren bisa sisi hukum. Ieu mah anak mah jeung incu nu ngalut ka masjid di urang. Main kieu segala naon panjang. Sedangkan lamun urang bicara eta, ingatkan hadis Kanjeng Nabi deui. Ingatkan hadis Kanjeng Nabi. Idza sa'ida al-khatibu 'ala mimbar, la taqul sahibika ansik wal imamu yahtub. Jangan kau katakan kepada orang lain diam. Sementara khatib sedang khutbah. Aya nu receh, aya nu rame, aya nu ngobrol. Kurang kebelang bicara kan, orang sarua jeung pipilun. Kadang-kadang ulah ngobrol bae, manehna naon teu gade. Teubeuna kitu, urang ngomong bae ka babaturan. Tidak teubeuna. Atau kumaha ngobrol mah ulah sasawana. Jadi lamun aya nu gelo di masjid nu sarua gelona. Teubeuna, tapi kan orang
sebagai manusia boga ceulik boga hati teh boga emosi dan jengkel dan boga keribanan Pak. Jadi nyasar bahasa kesulang sarana diri marawas diri ya kan waroga anak kan waroga incu wayahna lah gitu nya. Ari nyara ulah ka masjid geus salah deui Pak urang. Lamun ye ngaji nyedukeun geus anak leutik ulah ka masjid salah deui. Makanya ia kembali karena kolomna. Ngesian kalimat sebagai orang tua berkewajiban termasuk dina sholat Jumat marentah anakna kak di usia 7 tahun artinya marentah itu ngajaran sholat. Nah, di mana geus 7 tahun can sasi ngalaksanakeun makaran can boga kewajiban ya can mukallaf. Di mana geus 10 tahun can daek keneh bae. Urang geus nitaha urang geus ngajaran rukun wuduna rukun salatna diperhatikeun ya anak umur disunatan geus 10 tahun anak can daek ngalaksanakeun ieu maka padribuhum alaiha maka pukullah rada kasar rada keras lah anak. Maksud kalimat padribuhum teh gebuk teh gebuk saestuning harfiah digebuk secara fisik sebab digebuk secara fisik mah kalau di negara Indonesia di sini aya kasetor doang beunang. Komnas HAM anak diurusan anak. Nyosoran kan jeung deui jarak memang jelema orang tuana itu jarang sekalipun ayat tapi jarang nyerekan anak sampai digebuk gara-gara ke sholat jarang. Eta mah hal lain urusan dunia kadegeun sejen anak kadegeun lain urusan sholat bani keneh urang molototan bani keneh nyiwit bani keneh ngeplak urusan sholat mah asana jarang jelema na potongan. Bucin aja kami gitu letik buk degel kami ge padu letik tilok sholat ingatkan awak sorangan bae jeung makana kamu itu bisa galak ke anak. Tapi urusan dunia mah urusan mulai mah selain daripada sholat eta anak degel berarti keplek. Padahal mungkin saja waktu detik lebih degel buatan anak gitu kan. Nah jadinya kan 10 tahun berarti lamun geus balik geus boga kewajiban pribadi. Tadi dia makanya fungsina faedahna ketika urang ngajaran di usia 7 tahun sampai 10 tahun urang rada keras ka anak rada tegas urang ka anak geus aya kapakan tah baik ilmuna baik pribadi anak sudah mulai disiplin anak teh di usia 15 tahun masa balikna karena manehna geus boga kewajiban pribadina ka Allah geus tinggal praktek ngalaksanakeun kewajiban. Nah kesimpulan deui kembali kana Jumat teu wajib eta Jumat ka selain mukallaf tegasna can balik. Geus balik nama akhiri kudu berakal. Ngarti cager akalna. Ya mah secara umum mukallaf mah balik berakal dina urusan ibadah naon bae nu kawajiban maka ketika balik teu ilang balik ilang akalna maka teu wajib. Sholat mulai waktu ilang akalna teu wajib, puasa ilang akalna teu wajib. Naon bae hukum ti Allah, baik perintah ataupun larangan jadi hilang. Ngeunah jadi jelema hilang akal. Bebas lah. Hukum negara bagi dina undang-undang hilang orang hilang akalna. Bahasa ayeuna nama ODJG ODGJ orang gangguan jiwa gitu nya. Dia mau ngaji alhamdulillah saragel mulanya. Saragel ya mulai. Nah, baju eta jelema nu hilang akal. Nu hilang akal teu boga kewajiban kumaha urusan di akhiratna. Urusan di akhiratna urusan eta mah geus urusan Allah. Aja kumaha deui martabatna geus bae hukuman buang budak leutik. Makana aya hadis kanjeng Nabi rubi al-qalamu an salasin. Dihilangkeun hukum Allah itu tina jelema nu tilu. Hiji budak leutik sehingga balik, kaduana anjing majnunin hatta yafiqo tina jelema anu hilang akal sehingga cager heula waras heula, anu katiluna tina jelema anu nainin hatta yastaiqidho
jelema anu sare teu sehingga bangun heula. Tilu anu daya hukum Allah. Budak leutik jelema anu hilang akal atau nabi ODGJ tadi anu katiluna jelema anu bersare hilang hukum. Nah, urang mabalik geus kalewat ban urang betul. Akal anu urang macageun kitu nya sare atuh jenteu urang mah keur sare ya. Nah, makanya kalau rumah eta kitu nya hilang anu mangke jagang eta si jelema anu edan eta atuh budak leutik. Artina budak leutik aya keterangan kieu, lamun eta budak leutik lahirna tina rahim orang tua anu muslim dikategorikeunana ku Allah adalah kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam. Setiap anak yang dilahirkan dalam keadaan suci, ngaran suci kene mah tempatna di surga. Gitu nya. Aya keterangan anu menyebutkeun kitu, lamun eta lahirna tina rahim induk bapa Islam, maka eta anak budak leutik Islam jaminan asup kana surga. Aya deui lamun orang tua nu ditinggalkeun ku anak masih suci keneh can balik ditinggalkeun maot, anak itu jadi kembang surga. Anak itu standby di surga membuat orang sebagai orang tua. Jadi itu anak nu geus kalade mah can puguh. Can puguh ya nu kalade mana? Teu ngajonglokeun urang ka neraka. Teu narik urang ka surga. Mudah-mudahan mana kurang atuh salolehah anu sehingga yang ulah anu bisa nuntun urang ke jaga ka surga nyapaatan urang ka surga Allah. Teu cukup amin bener. Ya teu cukup ku amin. Mudah-mudahan soleh amin. Nu gampang mah hayang anak soleh mah geus gede beta bawa. Kasore Allah we di nang haji mah urang we. Ada sesuai ngaranna. Nah, makanya ngaran itu jadi doa sesuai ngaji di mana bae aya soleh. Nah, lamun ngaran soleh teh ngajajan geuting salah. Panjenengan kalian lakum tunauna yaumal qiyamah bi asmaikum. Kalian akan dipanggil sesuai namanya kalian ketika masuk surga itu di absen kurang lebih. Soleh ideal masuk ke surga. Jadi datang nongkrong absen masuk ke surga apa aya orang-orang soleh, jol ka soleh. Kita sesuai. Oh, kamu dipanggil ke surga Pak Ijo, ciluruh. Jadi sesuai kenalan. Kalapen. Jadi kemana hilang akal? Hilang akal. Ya kumaha tadina? Lamun tadina Islam atau tadina lahir tina keturunan Islam dihukumanana sawajib budak leutik asup kasur meunah amal salat teu puasa teu maling teu diasupkeun maling nyamuk jelema teu dosa aledek ngahina jelema teu dosa kumaha lagi edan ge. Ulah tadi we ulah doa. Mudah-mudahan salah kiai edan jeung lagi. Ulah. Eta mah berarti kan rahasia Allah. Hakikatna mah tuh Allah anu tahu bakal ieu jelema kumaha rek dikumahakeun. Kitu nya Allah anu mantau rek dikumahakeun kumaha Allah. Gitu. Urang mah hayang edan, ulah. Eta dibere edan terus kuduna meureun. Rek dikumahakeun. Gitu. Nah, orang mapan kudu syukur dijaga akal Allah Subhanahu wa taala. Ya, syukuran bae. Ku akal atuh urang masugan, ku kebaikan urang, silaturahmi, ngaji, sedekah, yaitu nasugan eta nu nyebabkeun asup ka surga urang mah gitu. Jaya akal mun urang mah. Kemudian kalau hikobi bin qadis sababila taklifi mudan bi muzili aqlihi bayalzamu qadara. Kumaha mau ilang akal heula urang. Kumaha mau ilang akal dengan aya elat, aya sebab tadina anu sengaja.
itu disengaja. Nah, gara-gara narkoba. Jadinya aya nonganan aya zat anu diasupkeun teu berupa pil, teu berupa cair, berupa minuman atau konsumsi atau zaman ayeuna zaman suntik disuntikkeun jelas-jelas obat eta teh nyaho ngabahayakeun sengaja dikonsumsi sampai hilang akalna eta mah lain deui ceritana. Lain deui eta mah. Ya dihajar eta mah lain bisi ka ade balik di dieu aya cing obat nu disuntikkeun hilang akal nah amat teh nu hilang akal bisi kitu dah disuntikkeun. Jadinya misalkeun anak-anak kurang dulur-dulur urang anu hilang akal gara-gara narkoba, gara-gara naon sejenisna anu hilang akalna, eta mah lain diceritakeun naudzubillah sampai hilang akal. Keur konsumsina bae paneta dosa gede. Komo lamun sampai ke hilang akal lain ceritana. Jadinya kumaha mencegah Pak tadi teh ku stres karena berbagai masalah. Akalna teu kuateun mental jiwana umpama kumaha eta asup kana unsur kesengajaan teu henteu eta. Misalkeun salakina buah kamu deui kawin deui stres pamajikanana nyalopek kenceng ongkoh ka salakina gede laga kawin deui stres pamajikanana sampai mau payung nyampaikeun pangais ka jalan teh tah eta mah teu unsur kesengajaan eta mah saat hayang salakina kawin teh coba ibu-ibu teu aya kan makana lamun aya ibu-ibu ditahan ka salakina kawin deui teu cager eta ibu teu cager eta mah nahan keneh geura bae kuaing kawin deui cager eta ibu cager eta mah kitu ngan lamun salakina kawin deui maksa sampai stres hilang akal eta ibu-ibu hilang akalna asup kana tadi teh asup kana surga jadinya apa teh salaki mah hade ngan anak yang stres dugul bengal geus dididik jalan ke di sakola di pesantren geus kudu kitu bae jalan stres kapikiran obat gaul teu pararuh jadi anak pang segala macam geus teu ada ngepek kalau stres pikiran anak sampai jadi ODJ eta kolotna tah eta ilang kamu kitu kolotna tetep ka surga. Ari geus berupaya mah urang atanapi tetap kehidupan ekonomi menghimpit kebutuhan loba, hutang pabakata, salah kita usaha, gitu nya. Terus pokoknya stres pemikiran kehidupan umpama, gitu nya. Sampai hilang akal tadi teh asup kana surga, gitu nya. Ngan lamun eta jelema deukeut ka Allah, naik ibadah ka Allah, sanajan susah sareku susahnya, moal sampai hilang akal, moal sampai stres. Nah, sesuai berarti kena janji Allah. Soal janji Allah ini nyebutkan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingat, ketahuilah dengan zikir kepada Allah, dengan ibadah mendekatkan diri kepada Allah, maka akan membuat sedikit tenang bahkan bisa tenang kita hati. Kurang sampai ke stres urusan kehidupan inti tepati dekat ke Allah. Nah, maka terlepas kalau deket jeung teu deket ka Allah, lamun stres nu urusan kehidupan sampai hilang akal tetap tapi eta hilang akal eta asup kana golongan itu tadi. Ya. Zakarin hurdin mutawatinin kasahade wajibna sanggeus mukalaf tadi balik berakal zakarin kana lalaki awewe mah teu wajib. Tadi teh disebutkeun di awal. Awewe tetap boga ganjaran sanajan teu ngalaksanakeun asal berkontribusi kana salakina nu berbuat. Awewe mah sabenerna mah hadisna ge al-mar'atu shalihatu allati shalat khamsaha wa ta'at zawjaha wa fi riwayatin shalat sahwa dakhalat jannah. Awewe salehah teh syaratna dua. Hiji asal taat ka Allah, taat ka Allah ge cukup salat khamsah ngalaksanakeun salat 5 waktu taat ka salaki. Nah, aya hiji riwayat teh asal teh puasa dina palabah teu aya halangan. Jaminan dakhalat jannah.
jaminan asup ka surga. Salat 5 waktu doang awewe ka Allah. Patuh kana salaki beres. Cenah Ustaz kami mah hayang ganjaran tahajud teu kudu ibu-ibu mah. Hayang ganjaran duha teu kudu ibu-ibu masalah salakina daek duha jeung tahajud. Gitu kan? Hayang kami boga ganjaran jihad teu kudu ibu-ibu mah jihad asal salakina daek jihad. Tapi kadang-kadang dibanding itu tadi kena awewe eta ibadah daripada lelaki. Kadang-kadang gitu ya. Kadang-kadang jadi kita dina tahajud rajin, dina ngadres maca Quran rajin, dina wiridan rajin, gitu ya. Dina duha rajin, bahkan awewe mah dikadu gajah nyaritakeun dikadu gajah ya. Aya perkumpulan ibu-ibu salat tasbih sagala apa haji. Hah? Coba ieu urang lalaki di dieu saha boga perkumpulan salat tasbih. Gampang perkumpulan saha di dieu di antara nu rutin salat tasbih. Ugal peuting PT dia aya. Saminggu sakali? Teu aya. Berarti solehah kene awewe kan? Padahal awewe teh kudu kitu ge geus jaminan asup ka surga. Lalu kunaon dia awewe wana di neraka? Bener teh. Ari ka Allah mah teu disangsikeun awewe eta. Ari ka Allah mah awewe eta teu disangsikeun. Nu disangsikeun nu diragukeun teh ka salaki. Eta menyebabkeun awewe kana neraka. Sok tahajud awewe teu pantang ceuk Allah sangejan sok tahajud. Sok duha teu pantang. Hafal Quran ge 13 kali teu pantang ceuk Allah ari ngarujan ka salaki teh kerepakeun we kana neraka. Aduh, prosa apa cing wajibna. Mana kuping kan ibu-ibu? Kumaha sih kasalaki? Taat kasalaki dalam artian taat itu nurut dina hal anu baik-baik. Gitu nya. Terus deui pelayanan ka suami sederhanakeun bae lah. Cek Kanjeng Nabi al-maratu sholihatu idza basaraka idza nadorta. Yang namanya perempuan salehah itu selalu membahagiakan hati manakala dipandang. Jadi kuncinya ya ka ibu-ibu, lamun hayang nyenangkeun salaki, nurut kana salaki, aku masakan kadeuna ku salaki teh nyenangkeun hate salaki. Jadinya dideuleu dengan pamajikan, lamun teh boga masalah ieu salaki teh berkurang masalahna. Ulah ieu boga masalah, salaki teh dengan pamajikan tambah masalah. Seneng ya. Kumaha carana? Murah senyum bae haleueun salaki teh gampang. Terus ka salaki mah nyengir we pokona ya. Datang salaki di kantor nyengir, datang salaki di pasar nyengir. Modal nyengir doang awewe. Ulah ieu mah salaki pahu. Dong lain kobra nu curang wae. Murah senyum, murah bahasa kasalaki, nyenangkeun bahasana kasalaki beres. Sakitu doang, kahorot jangan asup ka surga. Sadaya sholat 5 waktu itu sudah. Awe anu berat sabenerna nama. Gitu nya. Pangajian ge sabenerna awe maka dia teu perlu. Da kewajiban salaki maka salaki maka iman. Teu bisa rukun salaki, kalau kana neraka. Tapi sarukun salat salakina kalau mau kana neraka ngan kulantaran salakina teu kaburu magahan dituntutlah pamajikan ka pengajian atau teu dituntut ka pengajian ibu-ibu ka pamajikan bebeja kami teu ngaji ka ustad anu geus geura kali tah rokona jeung ustad bawa kitu lain dagang lain tah ideal urang teu kawas magahan ka pamajikan. Ya Ustaz kan bangga atuh titipkeun ka pamajikan tah jeung koropakna tah jerokona jeung ustad eta ngalupaskeun tanggung jawab urang sebagai anu kawajiban manggahan kudu mah kitu bisa kabeh geus anak kitu bisa hah cawet soalnya sakitu doang tah sederhana ya kulantaran salakina ngahengen bae
respon buku mah lagi ngomong maneh kok pemajikan anak pengajian mau maneh tak turun saraki lain balik tak saraki lain doa perjuangan saraki doa karena dukungan suami atau masih baik berarti eta ibu-ibu lamun ka surga mau ngajak saraki ngajak ustaz lain panita saraki lain panjurung saraki lain dukungan saraki inisiatif sendiri baca hamba Allah kudu boga ilmu ibadah saraki aja dompet cicing dompet ke pengajian ka surga eta awewe mau ngajak saraki mau nyabatan saraki dadah suamiku aku mau bersama ustaz aja jadi ustaz mah kena loban nyapatan teu anak dulur nanti dulur pamajikan anak teu pamajikan santri nanti santri na jamaah mah yang lebih jijik teh jamaah mah dan urang mah sebagai suami harapan anak mau nyapatan urang buang nanti anak atau minantu pamajikan lamun pamajikan teu bisa diharapkeun anak teu bisa diharapkeun minantu lamun kabeh teu bisa diharapkeun kasari boleh kurang makanya ibu-ibu boleh kayak saran lamun pengajian kamana bae hareup urang ka saraki ka meneh abdi leumpang neta izin ridona syukur-syukur pangdoakeun pangdukung ti kakak abdi tolak ilmu sing ridho kakaknya sabenerna ieu kewajiban kakak hari kakak siap madahan abdi maleumpang gitu pemajikan teh mun kakak siap madahan abdi maleumpang silakan itu becek saraki nanti mana jeung uang korban mana jeung rokok ustaz geus jangan aji bekan itu jeung saraki sugan aing teu dekat dia ngomong Sekali-sekalilah bila tapi balanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Amin kieu teh amin mana gitulah amin ditukur